miarsa sadaya, masih kena sasarangan sang Sisma Bakek dina acara Dongeng Sunda. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah mitra-mitra kaum nunggu sedena orang masih kena tiasa patepang nangudui tiasa sasarangan esok sanospung di Jomantara ngalangkungan channel Carsun Sisma Bakeko. Anu alhamdulillah dina dinten ayeuna urang neraskeun di hanca dongeng anu katunda dina dinten kamari jejerna Si Peloy karya Carsun Bakekok tina dinten ayeuna neraskeun hanca anu katunda nyaeta bagian anu ka 64. Kumaha mitra-mitra sadayana dina dinten ayeuna dan ramang sadayana nuhun pisan atuh upami damang mah eta pisan anu diharepkeun siang sinarangkungna. Atuh ku ayeuna ieu dongeng teh singa jentenkeun panglipur ka albu panggebrahmana hiburan kanggo mitra-mitra sadayana di mana wae ayana. Bisuklakna disiklukna anu sami-sami mika cinta tur mika resep kana seni budaya Sunda. Etang-etang ngamumule seni urang, seni tradisional Sunda nya. Mitra-mitra sadayana, sapados kauninga. Di kawit dinten enjing dongeng Sunda teh paris ditayangkeun di tabuh 2 langkung 15 menit. Janten kepala wargi sadayana anu sami mika cinta kana seni budaya Sunda nya. Dina tabuh 2 langkung 15 menit dina ngawitan dinten enjing insyaallah urang ditayangkeun nya. Supados kauninga ka sadayana. Atuh kukituna pribadas oge nganuhunkeun pisan ka sadayana anu tos masihan dukunganana, anu tos masihan subscribe-na, atuh kana teu acan ngadukung, kana teu acan masihan subscribe, mangga dukung. Mangga subscribe supados channel ieu tetep aya tur tiasa masihan hiburan-hiburan anu langkung saya deui nya. Hatur oge ka sadayana anu sok biasa mararanco, anu sok biasa nerelongkrong ngantosan dongeng. Si Peloy pribadas ngaturkeun nuhun pisan nya. Di kalerna, di kidulna, di kulona, di wetana, kum sadayana moal di wiji-wiji. Mitra-mitra seperti yang kolong tinggal waktu semangat tuh orang dilajengkan waya dongeng sunat teh wilih jengan angukun wilih jeng manco di tapi mas Eloy, Eloy memang hebat, oi. Kulit ilmu bela dirina memang hebat. Ewek ngaku kena kehebatan maneh. Terus kumaha deui? Ege teruskeun moal ieu teh lute. Tapi aing ulah sombong heula. Aing memang can beres ye. Aing can ngerasa eleh. Nah, tu ari can ngarasa eleh mah. Make jeung ulur-uluran ka tukang. Si Peloy harita nyerengeh. Ningalikeun kamusuhna nya tanah si Buntung anu ulur-uluran ka tukang. Si Buntung neuteup seukeut ka si Peloy jiga nu hayang apal jero-jeroanna si Peloy. Ku teuteupan anu si lalatuan nembus kana jantung si Peloy. Si Peloy lumayan cukup hati-hati di rajang hareupan si Buntung sama pengarti. Pengarti anu dicangking ku Ki Buntung ngarupakeun hiji jawara kahot anu kakara kumanehna kapangi dina gerakanana kacida pisan cepetna sanajan dina kaawaka kaayaan Buntung tandasa eueuh sukuan sabeula. Tapi memang ngagunakeun kekuatan iteukna. Si Peloy itu bisa gegabah. Si Buntung harita taki-taki rek nyerang deui ka si Peloy. Si Peloy waspada kana serangan-serangan si Buntung anu memang teu diduga ku manehanna. Jurelat, si Buntung ngajurelat.
Awakna sok lepat geus aya digigireun si Peloy. Atuh puguh we. Si Peloy ngaranjuk deui kaget anu kadua kalina sabab si Buntung gerak kana kacida cepetna. Mok si Peloy dina hatena ngomong. Memang hebat ieu jelema teh. Salajan kaayaan Buntung tapi gerakanana teu katuturkeun ku panon aing ye. Wah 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 wah. Bahaya aing ngamun kieu mah. Aing kudu bener-bener ningkatkeun kakuatan ye. Jeuk si Peloy harita. Bari ngacorelat ngajauhan teh si Buntung harita. Si Buntung nyusul tepus. Maksudna arek ngagedor kana pelebah dada si Peloy anu kakara pisan. Nincak lemah. Si Peloy harita geus teu bisa ngahindar deui, wantukna si Peloy kapaksa ngapendung serangan si Buntung anu cepet bir ibarat kilat. Hiu geduk das. Barakali harita serangan si Buntung ditahan ku leungeun si Peloy. Kadenge tina tulang-tulang jeung tina ateuk, tina iteuk bantrok kakuatan mani tingkareduk. Barang harita tingkareduk kitu. Kadenge sora ayeuna tinggeleger. Anu ngadengekeun nyaeta na babaturanna si Buntung tanggah ka langit ka jomantara. Lantaran kadenge aya nu ting berebet di luhur dibarengan ku awan anu kawas hideu. Tetela manusa ieu anu ngaran manusa Peloy teh hebat luar biasa yeuh. Bisa ngimbangan Ki Buntung. Waduh, gagah, bahaya ieu mun kieu mah. Jeuk eta jalma anu keur nangtung bari melongkeun ka si Peloy jeung ka Ki Buntung anu keur ragot taruk. Hiu geduk das, dalik deug. Harita Ki Buntung mundur ka tukang aya kana lima lengkahna. Sedengkeun si Peloy mundur ka tukang kira-kira aya kana setengah lengkahna. Anu jelas tenaga lapisan si Peloy leuwih diunggulkeun tibatan si Buntung. Si Buntung melong harita ka si Peloy. Bari katingali tina sela-sela biwirna aya getih anu ngalir. Getih anu anyar anu weuteuh kaluar tina sungutna bari ngali. Peloy. Yakin ilaing ngaku dewek kana kehebatan maneh. Kita tadi ngaku jeung ngaku we hayo sok maju deui. Ya naon deui eta geuningan dina biwir aya nu ngali geutih kunaon nya. Si Buntung musap kana bibirna anu ngali getih anu seger keneh. Sameus kitu si Buntung pok melong deui ngomong bari ngomong ka si Peloy. Peloy hayu urang taruk deui salajan tetela tenaga lapisan maneh memang hebat tapi lain hartina dewek eleh euy. Dewek masih kena boga kekuatan anu lain yang ngelawan Andika Peloy. Namun nyama boga kekuatan anu lain sok weh atuh gera nyerang kawing gera beakeun kabeh. Jeuk si Peloy harita bari nyerengeh tut dina tangtungan anu tetep mancu. Si Buntung geus loba omong deui harita agunakeun pakarangna anu mangrupa iteuk. Jurelat cileung. Iteuk harita diputerkeun. Sedengkeun awak si Buntung harita ngolecer bari nyekelan iteuk anu muter. Si Peloy gogodeg. Lantaran tetela si Buntung teh maher dina ulin bela diri. Na anu meh manehna bisa kawalahan. Hebat bener-bener hebat ieu manusia teh sanajan Buntung oge. Wah, eta geus nyerang di wae ka aing. Jeuk si Peloy harita bari ngagolebat ka gigir, cingkahan serang panarajang si Buntung anu nyeleber
rek ngarahkan awak manehanan. Jerilat cilang, plos, plos. Sobara kali serangan Ki Buntung hari tengah plos, kurtiban bak angin. Nah jika sempetan hari tasi si Peloy, ningali tak tak Ki Buntung anu ngemplong. Si Peloy itu mejen kesempatan harita ngepret karena pelebat tak tak si si Buntung. Yuk plak wedau, jolong jong, jolong jong. Si Buntung harita dikepret ku si Peloy. Mengakibatkan Ki Buntung jojolongjongan harita. Bro, si Peloy atanapi si Buntung namru dina tane. Awakna harita arek hudang jiga nate. Tapi hanya akal. Si Buntung lir ibarat katiban ku pangawasa anu memang hebat. Si Peloy ngagunakeun aji kakuatanana. Si Buntung anu namru arek hudang geus teu bisa hudang, teu bisa hoja. Awakna harita hese digerakeun. Kumaha euy? Arek diteruskeun. Namun moal diteruskeun uing rek iwit atuh teh. Si Peloy anu harita masih kena nangtung netep ka si Buntung anu keur nangkarak pengkang. Ampun, ampun. Si Buntung harita ampun-ampunan. Ngaku kena kehebatan si Peloy. Ampun, kaulah ngaku kena kehebatan Andika. Manusia Peloy. Si Buntung lalaunan harita nyengkatkan awakna. Tapi karasa asap wiratur leles lengena. Tur awakna. Ibarat kapas kaibunan. Dengangap mulia. Leles satulang sandi. Si Buntung. Buntung netep ka si Peloy. Manusia Peloy. Kunaon euy? Eta geuning mani hese-hese teuing jeung anu teh hudang. Teu bisa. Hudang. Aduh ampun, ampun. Teu bisa. Si Buntung hari tadi bantu ku babaturanana anu saurang deui. Ini dia koleksi. Kumaha ieu teh? Bisa moal ieu teh? Bisa udang moal teu ieu teh, Buntung? Aduh, aduh, kaula bisa udang. Leles. Jeuk si Buntung harita bari semengir. Panona tetep neuteup ka si Peloy. Bangun anu hayang dicageurkeun ku si Peloy, ai si Peloy suur titur ngarti. Ilaing pakak kuing dicageurkeun yeuh. Soalna uing rek ini teh yeuh, rusuhan. Jeuk si Peloy harita bari ngadeukeutan ka si Buntung. Sanggeus kitu si Peloy ngadeukeutan terus congkok deungeunna harita ditempelkeun dina pelebat tak-tak si Buntung anu keur ngadekul dicengkatkeun ku babaturanana. Si Peloy neken kana pelebat tak-tak kelokok harita katingali. Aya getih lalamaran anu semu hideung kaluar tina sungutna eta si Buntung. Sanggeus kitu si Buntung ngakibegkeun awakna saeutik teu sakara-kara anu tadina leuleus tur lemah. Geus teu karasa deui ku si Buntung. Harita awakna sehat sabihara-bihari deui. Ari si Peloy barang geus beres kawas kitu. Babaturanana keur mantuan si Buntung. Sedengkeun si Buntung keur fokus. Si Peloy harita ngajorelat init ningakeun atepe tempatan notolkeun inung sukunat. Jorelat cileung. Lebat. Si Peloy ngakolebat teu kanyahoan ku si Buntung tur ku babaturanana. Ari si Buntung pok ngomong. Aduh, manusia Peloy. Kaula nganuhunkeun yeuh. Kaula teu nepi ka perlayar dina leungeun anjeun. Jeuk si Buntung bari ngareret ka tukang, perangret. Si Buntung kaget anu luar biasa sabab jalma anu bieu aya di tukang geus mantuan nyageurkeun ka manehanana. Ku alatan kabeunangan ku tanaga ciro anu dipimilik ku si Peloy. Ai ka mana ieu manusa teh? Si Buntung nanya ka babaturanana. Ret atuh babaturanana oge nu tadi keur
fokus mantuan si Buntung ngareret. Ih, nah geningan uwi teh. Manusia peloy, manusia peloy. Coba baturan anak harita bari nangtung terus ngegeruan ke si peloy. Si peloy harita teingges tepi kemana? Digeruan oge tetep we. Itu muncul. Si Buntung pok atau ngomong bari gogodeg. Tetelah. Eta jalma anu ngaran si peloy teh luar biasa kemampuan anak. Jaman kiwari para jawara geus moa geus langka. Geus piheung bisa mampu ngelehkeun ngaran si peloy teh euy. Wah, hebat bener. Kaula muji kana kehebatan anak. Memang bener katingali kuing oge. Si peloy tadi memang jeung teu niat manehna mah. Hayang nandasa. Lamun teh mah bener si peloy eta jalma jahat geus pudu paeh beureunan atuh. Memang bener. Si peloy lain jalma jahat. Geus puguh urang eleh. Kaula ngajungkel ngababatang. Make jeung daek abantuan tur nyageurkeun kaula. Eta ngadong harti jalma. Anu bageur tun lain jalma jahat. Wah, kudu ka mana neangan si peloy? Wah. Geus we teu kudu diteangan urang syukur we. Syukur si peloy teu nandasa ka urang. Lamun teh mah si peloy hayang nandasa dita tadi geus dipaehan tah. Urang duaan teh. Ningali kana kamampuan si peloy anu hebat kawas kitu, geus moal aya jalma anu bisa naklukeun atawa ngelehkeun si peloy. Bareng bener. Bener ka tidak? Ceuk eta dua jalma. Ari si peloy anu geus ningalkeun dua jalma anu memang geus ditaklukeun ku manehna tur dicageurkeun deui. Si peloy kakalayangan, lompat tina luhureun teng daunan. Make aci kidang kancana anu di pemilik kumanehanan. Curilat, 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 cilang, celak. Si peloy harita eureun. Eureun di hiji pasir. Panonna di sakurilingan, puterkeun ka sakurilingeunana. Katingali ku si peloy, dang daunan ting aroyag angin ngahiliwir. Panon poe geus rada surup ka beulah kulon. Nandakeun eta panon poe teh geus leuwih ti tengah poe. Aduh, kaganggu aing teh leuleumpangan teh aya we masalahna. Anu hayang nyoba ilmu aing teh anu nyebutkeun aing bangsat jeung sagala teh aya yeuh. Aduh, kudu ka mana aing ayeuna yeuh. Cuk si peloy harita bari nempo kana tak kana jalan anu bakal ditincakna kumanehanna. Aing mah tetep we bakal nuju ka beulah kulon. Sugan jeung sugan naon anu dicaritakeun ku tadi? Si Barko teh geus deukeut kana tempat Ki Baratasena atawa mangih-mangih atuh jeung anak buahna. Ah, heuh aing leumpang we mah leureun heula. Cek si peloy harita. Terus seterusna si peloy leumpang ku kurebutan. Mapai-mapai jalan satapak anu memang rada barala. Eulut sababara waktu si peloy leumpang jogi anyog ka hiji kampung. Si peloy asup ka jero kampung. Luak liuk si peloy katingali ku si peloy aya warung di kajauhan. Loba jalma anu keur darariuk tur bararang dahar di dinya warung. Aduh, geuningan aing teh mangih warung ieu. Geus lapar ya peuteung aing. Jeuk si peloy harita. Bari awakna dipengkolkeun terus ka warung. Cenggas aya di warung si peloy teu uluk salam teu naon pok ngomongkeun boga warung. Ce uing hayang dahar ieu duh lapar euy. Atuh puguh we jalma di warung anu keur ngararopi atawa anu keur ngarobrol ngaradak melong ka si peloy. Sabab sorana kacida pisan tarikna ngadenger. Si bibi nepi ka reubaseun anu keur tungkul. Ujang naon? Jeuk si bibi harita gugup. Uing hayang dahar bi euy. Atuh meni duh bibi keur ngalamun tadi teh. Mangga tuh jang mangga sok cari heula.
cek si bibi harita ni tadi uka si peloy. Sanggup gek diuk sor si bibi harita meret cain teh di nagelas gede. Anu hanut kene. Atur got ke si peloy teh anu hanaang. Eta cai teh di inum beak setengah. Hulut sebubara waktu si peloy. Diberes sapiring sangu anu memang dipesan aku manehanana. Sanggup gitu si peloy. Deker wedahar. Tenawaran, tenawan kajalma-jalma anu aya di dinya. Atuh puguh jalma-jalma anu aya di dinya teh kaget jeung aneh ningali jalma model kitu teu tumawar jeung jiga teu ngareret seutik-eutik acan ka manehanna kabeh. Pok salah saurang anu rada keuheul meureun. Pamuda rada beda eta mah. Lainnya euy, jalma jaman ayeuna mah teu bina jiga bang jiga hayam. Kumaha kitu? Adeuleuh we kumaneh. Urang teh dia teh tidak tadi ngadekul cugan kumaha kumaha hayam ge panan kitu we nyolonong we kumaha heeh bedana hayam jeung kadal kitu persis jeung nu saurang deui harita nemalan nyah geus nanaon atuh teh sok sinir sumampir kitu ceuk si bapa-bapa harita rada ngaharewos nyarek kadua pamuda anu ngomongkeun sepele. Utang tuna ngomongkan sepele lagi berdauh di jalma kos gitu. Nyatu dah pak. Jalma anyar pinangi batur makan kumaha uluk salam heula. Tuar tawar ek dahar teh. Ye mai kumaha we kadal. Sok kadal ngalangkung sugan kumaha kumaha. Dan tutuk itu kieu. Nyangus. Ula loba om. Kena antep ken. Hayang nak itu meren. Cuk eta jalma. Ting harewos. Ari si peloy harita duka ngadengegeun duka henteu tongoy we si peloy malah pok ngomong ka si bibi bi ngeunah ieu sangu teh euy kumaha lamun ditambah deui uing ruh apa euy menta caina anu panas pang panas-panas bi cek si peloy harita menta caina oge anu panas-panas pisan ayan de saya tapi masih kena ngagolak atuh da kana bi ek ngagolak ke kumaha ge doing ye ngeunah jiga na cai panas mah ari di dieu lamun urang teri kumaha bi aya teu aya atuh aden di dieu mah urang teri man jeung ngagolak ke kumaha atuh urang teri teh oh nya dijeukeun jeung sampe bi tara pisan yang ada mah kitu atuh den di dieu mah ceuk si bibi harita bari nyerengeh ngadenge omongan si peloy. Si peloy harita deker diwe dahar sanggis dibere alasku si bibi anu sakla 11-12 jeung nu tadi gede nanti. Sor harita si bibi ngasorkeun cai anu katingali ngebul tur panas kene pisan tentaran paminta si peloy celom di anclomanku cai enteh anu memang dipurulukeun sor dibikeun iya ujang cai enteh na. Tapi duh kada ieu mah panas pisan tanda dame cur pisan. Tapi puguh hayang nu kieu ye. Cek si peloy harita barigap nyokot gelas anu dibikeun ku si bibi. Eta gelas langsung ku si peloy diinum. Klekik-klekik peak setengahna eta gelas teh. Cacakan dina cai dina gelas anu badag. Atuh puguh we. Jalma nu aya di dinya kabeh merhatikeun pengong ningali kalakuan si peloy anu nginum cai panas anu kakarap pisan. Cur tina wadahna anu keur ngagolak tanapi tina panci anu keur ngagolak saurang harita noelan kena ping-ping babaturanana tingali naon itu teh tingali teu salah kitu jelema teh cai panas masih kena ngagolak eta geus diinum ceuk eta jalma bari nuduhkeun ka si peloy atuh rek saurang harita ngareret panona ngaburilek terus sungutna calawak lantaran tetera bener naon anu dituduhkeun teh si peloy nginum cai anu pasih kana ngagolak eta mah moal kitu salah mah yeuh jelema teh salah kumaha jelas-jelas eta cai panas tapi teu nanaon heran urang euy wah boa euy boa kumaha eta meureun jawara sugan cek eta jalma bari ting harewos
Ada si bapak anu tadi gagenggerekeun melongkeun sarua ka si Peloy bari gogodeg. Terus si bapak harita pok ngomong ka si Bibi. Bi, kami minta kopi atuh Bi. Duh, nu tadi geus peak yeuh. Ah, mohon atuh Kang. Geus kedapnya. Jeuk si Bibi harita mani somehna keranan. Terus sanggeus kitu song ta kopi teh diasongkeun ka si bapak. Si bapak pindah diukna beri mawa kopi gek gigiran si Peloy. Ari si Peloy di deketan ku si bapak sugan ngareret. Hare-hare we dahar. Harita. Pok atau si bapak harita ngomong. Sorana lalauna. Punten Jang, Ujang teh nuti mana teh ya gitu ye teh. Apa ningali nege asa anyar pinagi emean emang ke kampung ye teh. Si Peloy aduh kerdahar hari tengah reret. Hehehe. Eh, ari sugan teh eueuh nu nanya. Har. Hehehe. Oh, ye bapak naros. Kumaha tah? Naon nak? Naros naon? Nya, punten. Ari Ujang teh di mana teh ya? Itu asa anyar pinangih gitu. Nama ya ke kampung ye. Hei, wing tuh jauh, pisan jauh pokok nama. Oh, tak aya maksad naon? Jang ke kampung ye. Wing teh sabener nama tengah aja ke kampung ye teh. Oh, jantan ngalangkung hungkul. Uing teh ngalangkung hungkul. Ngaliwat ke kampung ieu. Kabeneran uing teh aya nyatu ieu dulapar. Atuh puguh barang adenge si Peloy nyebutkeun hayang nyatu sakabeh jalma nu aya di dinya. Maralohok. Ku omong-omonganna si Peloy anu memang kasar jeung sigah eueuh cahara. Ari si bapak ari eta kur tiba imut we. Ari memang kitu tujuan Ujang bade ka mana ieu teh? Uing. Uing. Oh, Ujang. Uing, uing teh tujuan teh nya eta rek neangan jalma euy. Oh. Rek milarian jalmi. Sugan kitu apal. Memang nasak itu nuli pelarian teh Manawi sareng Manawa kitu aya jalmi anu kapalih-kapalih dieu anu di pelarian ku Ujang teh. Si Peloy harita teneruskeun omonganan. Kang, memang nasak itu. Eh atuh wing kedah heula. Teuk si Peloy harita. Nya atuh sok. Nya atuh. Kang, kuda antepkeun heula atuh da ieu tuang meureun si Ujangna. Jeuk si Bibi harita. Bari imut gagalenyu. Lantaran ngarasa lucu oge ku tingkah si Peloy anu memang sigah anu kumaha kitu. Manehna saumur-umur can pernah ningali jalma anyar pinangih ka si Peloy. Anu geus loma jeung pala warga di dinya sigahna teh dina omongan-omonganna. Pok si Bibi harita ngomong dina hatena. Sahaya jelma teh budak teh. Kasep ayu beungeut nama ieu teuing. Jeung eta meni. Nahnya cai panas oge beurek make jeung diinum sagala di meni kuatan eta budak teh. Jika cikmana lain jelma sembarangan meureunan ieu mah budak teh tapi namun lain jelma sembarangan. Jika tinggal di tangtungan jawara tuh da pakeanana, buukna, beungeutna geus sakitu kasepna kawas kitu. Tadi omongan anak lah, ting mani kasar gitu deh. Ting mah tapi dah, sana jangan kasar oge, okay, tapi rumah anak tentu segan jahat, tau kumaha. Lintup gitu dah. Cek si Bibi harita, beri surat siri sorangan, nutup kasih Peloy, anu memang kasep Peloy. Pada dasar nama, dina dasar nama memang si Peloy itu kasep gagah.
ngan pedah memang kelakuan rada beda jeung batur gitu. Sanggeus si Peloy ngomong beres. Si Peloy harita minum meninggal kikna keranan. Pake gelas anu panas teh. Pi. Duh, wing, hayang dinginum yeuh. Bade nu kumaha, Ujang? Bade nu tadi atawa napi nu biasa-biasa wae? Hayang nu tadi, Bi. Ngeunah euy cai panas menggeuningan nya kana beuteung teh yeuh. Asah ngahiang kitu tah. Ah, mereka jeung ngahiang sagala. Jeuk si Bibi harita bari nyiuk cai anu aya dina panci keneh. Sanggeus kitu eta cai dibikeun ka si Peloy. Ku si Peloy ditambah.